Beuh, leuweung amat hirupnya. Bon leuweung. Da dangdut bajang penang si Neng. Eh, akang bisa bae sakieu Neng geulisna dong bidadari. Lewat bidadari ku Neng mah. Saha gaya awas. Ah, Bae. akang mah. Neng sakieu geulisna hanjakal menang. Akang doang kekes. Kena akang kunang Aliando nya. Beuh, mantap. Teu ngarasa diri akang mah sakitu gorengna doang kekes. Kena naon wani Neng kena akang. Geus gandeng ah kumaha carana ieu dangdut. Teka gede. Oh, wah bajang bae kalau Neng. Eh, Neng di Neng deui nah bisa. Kalau urang capek ya minum. Atuh nya akang akang tadi ngai kanan Neng bae. Geus ayo balik ke kesang ayo balik. Ayo ayo. Ayo kesang. Belah Neng. Mati Neng ya. Nya Kayak orang kebersihan ya koret yuk. Wah, koret tinggalin yuk, koret. Arti masa tuh Neng bae. Neng bae lah, jepitan. Akang sibuk itu kacang kenitan. Atuh engke Neng ngebon bae mah kageulisan Ya, sing najong ke suku. Atuh akang tah. Kanan Neng bae ti tadi. Ya. Atuh nya awalnya kanan Neng bae akangnya. Mana cing nu mah ground. Mana cing nu engke atuh. Neng nendek ieu lah jalur tah. Dia ya, ya akang lah di mana akang lah. Oh, cing. Neng hayang di minuman ku akang. Eh. Gas. Setia akang. Aing kemana di gara-gara si Jenal ya Oh, kemarin. Kesalahan bae ya. Ting lamun teu kimur segalanya ya koyot. Leukeun taranjangan urang tanggung-tanggung ya. Oh, mun perlu urang susah urang. Oh, aku bang bae mah jeung sih lu. Tuh, ngomong ayo ke geran yuk, jangan kayak bisa kanan indung aing yang burit ieu. Dia marahan deh nya. Oh, gara-gara si Jenal. Oh, mana? Ayo durang atuh. Leukeun ku aing. Jenal kemana ku aing? Nah, dia selalu lupa lu. Nyo aing. Eh, kanan indung aing yo, teu panggil mah. Gerak urang tangan heula. Mana? Coba ke dia, tahan ke dia yo. Eh, tahu aing, kasak yo. Mae sendal aing. Coba di dinya tah. Tuh. Lemari masih yo, ambil lagi di dieu yo. Tadieukeun geus balak. Oh. Eta tah. Tah, tah, tah. Tah. Udah bae Kamari main nya. Kamari main heula ka dieu cerita yo. Lompat lah yo. Mana yo? Pas udah ke Bang Sakman teh mah. Oh, Mang Sakman Coba tak di beuh dider. kemana tuh jelema nya? Aing segal ge kebenang-benang yo teu timu mah doang na bae. Yo, eh, di mana tuh nya? Di mana eta beuh? Oh, yo, Oh, iya, eta beuh, lah. samunikeun yo. Ngalunjak kita Mang nyamunikeun Sakman nya. di dong nya dialungkeun ka dieu. Oh, si Sakman kemana Yo ya? pake yo. Geus ulah gandeng-gandeng si aja mah. Oh, adiknya po, ieu pan po. Neng seng manuk. Ayo, saya manuk aing teh urang yo. Di mana teh eta? Eh, nyaho. Ayo cing, kita aing manggih kamari. Manuk teh nya. Aing teu nyaho. Geus dia mah tutupkeun bae moal nyoba barang kamari tilu ieu. Oh iya. Tak usaha dia kamari tilu tadi kamari gua tilu. Cek aing ditangguhan dari mah kot kunang aing we beuh. Nah buah tahu eta Mah kami kan viral nyata nik maling kacang Mang Oh, geus Sakman. lo bohong urang teh teh manuk di mana? Aing Eh, di mana? Aya pal ba dieu. Aing bosan pal ba ditu tuh. Oh, tuh. Tahu. Tah. Ah, kayak manuk aing. Kudu nanti terbang. Jika aing sunggi aing tengok. Wah, tangan ya. Asung sab. Ayo. Nah, dia mah iya. Anjing. Nah, memang teuan tah kadieun. Ieu dempa aing. Kena neangan kekes urang yuk. Oh, Ayo, neangan kekes urang. Sugan meunang urang. Eueuh apa badinya tak poin kamari. Eueuh. Gara-gara mau Ala eta Mang Sakman. Mah Mang Sakman mah kuret. Heeh. Mana Coba kan dia kau dunya tah. Panggil mah digebugan ku aing geura bae. Tah tah tah. Tah. Nu mana teh sok mah dak. Beuh, aing. Eta tah tukang kebun tah. Oh, sugan aya anu yo. Aya wo. Eueuh hang. Beuh, jaga ieu ku Mang Sakman ku kumaha ge kabeh ge. Yo yo yo. Oh, adik mang yuk. Bisa ke deka dulu. Oh, iya mah cauna ge teh nah. Weh, mun aya Mang Sakman urang yang pan eta masuk mawa istrina teh. Main urang istrina pangamuk teh nya. Lumayan. Di udah gelas heuh. Di udah gelas urang. Alah, bodoh. Cabut-cabut urang mantang mata kabeh ka deui. Jaloba. Kayak ngomong bae. Kancar main mana yo? Beuh, inya saya mah eueuh. Dikeun lah. Keun tadi ajarkan indung aing kamari. Mana cek cek indung aing na. Ada timnya. Mau jauh eta. Mau jauh. Jauh eta. Si iyo Si Samad eta tah jeung si saha teh Tadi eta lah. Eta Kalangan bae tama. Kolot-kolot ge teu bejang saha di nelpon. HP butut. Halo. Nah. Polong ka depan rumah. Weh. Saya ta. Iya. Saya eta ngalunjak amat. Nyo. Dasar keur lieur aing carikan indung aing kamari tah. Nelepon terus diangkat ka di paruman. Lieur. Di dia oh ya durannya. Bukan mah mantang, maling mantang yuk. Ayo kena maling mantang. Oh ya geus geus. Oh gawean berarti jan ge. Yuk, aduh. Nggak ada tuh, hei. Aya nya si Sakma jeung si Sartina leukeun urang omean urang paling tamantangna kabeh. Oh, eta lah agok aing mah. Heueuh tumampal jelema kitu nya beuh ngalunjak. Kulit-kuliteun teh hirupna. Heueuh leukeun ku aing aya si Jenal tah jeung si Sarti jeung si Sakma geura ku aing. Di oyo ku aing tilu-tiluna teh dinya. Oh ya, kotor sebejang jang. Heueuh. Ayo geura. Reumpeuh eta budak tah. Eta mantang meureun tah. Oh, ini lain. Tiluna eta nya reumpeuh. Ieu lain. Bo, oh, yo. Tangan urang. Bo. Ngacak-ngacak kurang yo. Oh, si urang alaan bae yo. Menang hiji dia tah. Ya dua ya. Tah, tilu yo. Tah, hiji. Tuman sia tabrakeun urang pantangna. Lima yo. Kagok teh mah. Tah. Urang. Yo. Gandeng-gandeng sing anu bukan mah. Tuh lah. Lah bebaskeun urang nu boga ieu. Di meuleuh urang penting lumayan ieu nya. Lumayan sakitu jeung di belum aja. Geus ngeunah ieu ge. Ke urang tunun lah di mana ieu nya? Ayo geus ieu balik bae urang. Ayo. Jeburit eueuh si Sakmana ge dulu di sauna kiraranya. Pagawean urang di dieu ge nya. Oh, mah urang mantang menang panan. Belum urang penting lah. Lamun aya paling ge molor paling bisa dua nih. Oh, teuing. Aya mah poin ka dieu di sendakalkeun eta pamajikanna. Lumayan. Sakmana mah perlu mah. Balik. Oh, ngalunjak ieu. Kaburitan dong ke urang ieu. Oh, geus ya. Mantang menang ieu urang nya. Lah teh tadi ieu beuh. Oh, beuh. Aing. Pelem. Coba mentang-mentang aing hiji tah. Eta aing tah nyokot karung yeuh, karung si Sakma di dong nya. Mejeh ku aing dijadikeun ampar bae tah. Oh, geus. Yang perlu pakai dalam ieu ya. Bener lah di dia ya. Nanti mau puara, aing aing juga. Geus urang dikeju bae yeuh. Geus bari ngakanan mantang-mantang burung lah. Pusing. Burung aing mah yang dibeuleum bae mantang ge. Mantang dijubak dong jalan mana. Oh, oh. Anu dibeuleum mantang kitu mah. Saha tah? Saha? Tah, sudah teh neng, neng, neng. Ke. Saha nya kieu teh? Dulu neng. Ke, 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 Kang. Ya, saha? Kang, Kang. Aya budak anu sok malingan mantang teh jeung kacang urang. Pantesan beak kacang urang jeung mantang urang. Ku budak badan sakolana. Geus teh teh. Ngalunjak. Ngalunjak si eta aing mah capek-capek pikiran. Ku budak di palingan bae setan. Woi, Daria. Ah, Mang. Mang, mang, mang. Pantesan mantang akang urang beak budaya. Orang mah tambah Tambah emang ilmu kami mah. Tik Daria nya. Eta buktina naon? Eta buktina naon Daria? Mantap. Ento ento eta na sungut dia tah. Pugu mamang nu nyemunikeun sendal baturan kami. Teu nyaho baturan dia teh nu kamari teh saha si eta. Itu sayang manuk kami dialak ku mamang. Ayo. Aku salah. Mau ndek ribut. Ente mang kamangan ieu dong ya mang tadi. Manggi-manggi Daria nya. Neng, capek neng Kang. Beuh, ngalunjak budak teh nya isuk urang, tangguhan dari isuk urang intip urang teh. Ngalunjak Ayo, capek. Kene kana kolot ngalunjak. Ka saung deui, kayak geus kieu urang melak kacang kan encan. Neng ngeureun neng. Ayo, beuh. Capek akang yo. Aduh. Capek neng Kang. Ngalunjak budak. Teuing budak kurang lagi isuk teh mah. Oh, siap. Ayo, kuat Ayo. Cai. Cai urang di mana eta tadi ku akang disimpen? Beuh, kemana cai yo? Neng. Astaga, badeng-badeng ku budak apa ku akang saanendon? Beuh, tadi ku akang di dieu neng. Astaga, akang kumataina pasti beuh ngalunjak ini. Lagi sukma urang. Geus mantang, capek yo. Mantang geus. Yo ke akang. Geus capek geus ieu mah kacang deui panan. Mak dang deui urang beuh. Oh, beuh. Panas. Capek aing beuh gara-gara si Sapma deh teh jeung si Sarti anjir. Oh, aing geus bae yo. Ke ira ada urang paling di tumanan eta. Bener. Kacangna kagol beakeun urang kabeh eta. Oh, tuman aing mah jelema kitu mah. Lit-lit teh. Oh, ngacapekeun doang aing beuh dulu. Kumaha aing ieu? Balik. Kalau tore geus balik bae ya. Ayo, Sore urang jangan urang ya. Aduh. Tuna jadi isuk mah ku aing dia. Beakeun urang kacang mah jeung mantang. Isuk-isuk neng udah bakal oh mantang dia. Bisa ya. Ayo balik, neng balik.